Kawiwitan mugi Gusti nang tayungan Nyai Asep nu rendengan mugia kasalametan salamet nu pangantenan salamet nuju hiburan. Omat Ujang ulah bingbang lamun Nyai keur maneyang colok wae dati tukang eta oge sami liang. Omat kade ulah poho purak wae melem rebo bucat neneng siga leho nikmatna labatan kejo. Rini krincang saladah gede beungkeutna sidik pisan nyirana gede heuncetna. Anu matak anu mawi hulu botak katinggang awi tak taksiran tataksiran sira botak disisiran. Itil lipak itil lipung itil budak rempik ku tipung itil lipak itil linong itil dempak ngagolomong. Ngut.